Wang abadikeun Mang Dar ah. Wang kana YouTubekeun. Keur ieu Mang Dar. Keur kenangan Mang Dar nya. Keur kenangan Mang Dar na YouTube. Dan tahun 2000 sebejana tahun 2024 teh Mang Dar teh tah nuju tuang sarang lauk ti Cimawate. Tah ieu Mang Dar, itu Mang Nit. Eta Mang Utar, eta Mang Iin, ayeuna teh nuju didamel di kebon. Insyaallah ya teh bade di tanaman ya cabe. Tuh nuju taruang ya. Mang Adar sabar kanja tuh di Mang Nit itu lauknya cenah tuh. Sami lauk ti ya lauk ti Cimawate itu tuh. Seur lauk di dieu mah nuju Bardah ning tina balong. Lagi-lagi ke wahangan. Tah di wahangan teh diusak di aruseupan. Tuh ayeuna ge Mang Adar mah tos damel teh dia bade berangkat deui. Ka mana Mang Adar ka Cikalek teh Cimawate? Cimawate. Cimawate. Aduh. Tos wae lah sakitu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.